What's up para wargi sadayana tepang di channel Simkuring. Aja godat garung. Abetkeun. Dino kesempatan wayana Simkuring aya di wisata kuliner Kerkop urang Grebeg Sawer. Kanggo para wargi nu gabung di channel tong hilap di klik tombol subscribe nu warna hijau di handap. Tekenan sayangnya di subscribe atuh supaya saling kenal sareng sareng. Ya, laras pisan. Tong hilap di follow sadayana akun sosial media Simkuring TikTok, Facebook, sareng Instagram. Saat akan video nanti mulai tong hilap di klik tombol like di video ieu selaku artos parkir. Langsung wae kana videona Mang Jarwo, kumaha Mang Jarwo? Abet.